Bos Bor sarang Mamah naon? Mamah naon? Mamah Bor. Aduh. Mamah Bor gaya. Aduh itu mamah naon ieu? Mamah ugi gaya. Aduh. Sabaraha leuwih tanya? Aduh ieuna mamah naon deui? Mamah bola. Mamah aresan oge gaya. Aduh. Tah, 50 50 50 150. Aduh. Anu mana? Anu mananya ya mamah, mamah arsan, mamah bor, mamah bor, oh aksan, nu kudu dipilih, anu itu gaya, anu dia lincah, anu itu lugu, anu dia manja, aduh, bingung pipi. Terima kasih.